para mitra kaum dangu. Wilujeng tepang dangu sareng acara matuh dongeng enteng pangbeberahman. Mang Jaya sapara kanca badai neraskeun hanca dongeng nu katunda carios nyambung judulna balik di Nusa Kambangan. Ye dongeng para mitra karangan Ki Leuksa ayeuna nincak bagian ka-64. Mangga nyangakeun etang-etang hiburan pangbeberahman. Dongeng parantos dugi kanalika rukala parantos aya di lembur Moyan. Mangga aya sabagian kalimat nu ku Mang Jaya diwangsulan deui. Wilujeng ngadangukeun. Kocapkeun para mitra, panon poe beuki ngulon panasna masih keneh moreret. Retep karasana kana awak ngan untung kaupahan ku hiliwireun angin gunung. Rukala beuki deukeut ka lembur Moyan, manehna beuki sumanget bae. Kesang nu ngucur sakujur awak teu dipalire. Tujuan ngan sarupa hayang geura tepung jeung Bahwihara atawa hayang geura nyaho kana kaayaan Bahwihara. Kajadian nu geus lawas kaliwat harita naremongan deui. Komo basa manehna diriung di garduh rona mah meni panas karasana kana hate matak ngahudangkeun nafsu amarah nu geus hurung ti baheula. Duh, lembur Moyan. Geura teh mongkeun hiji jalma nu geus kumawani ka diri aing sia. Geura bijileukeun si Bihara, ku aing rek dipodaran. Yeuh, si Rukala nu baheula pada ngepung. Ayeuna geus bebas, bakal bisa mulangkeun ka nyeri. Getih aing nu baheula kungsi ngecelak di lembur, ayeuna bakal ngajadikeun banjir getih. Si Bihara rek digorok ti korona ku aing. Rasakeun si Bihara. Ceuk Rukala bari ngeupeulkeun peureuh. Tuluy ngalengkah ka sisi lembur, suhunan imah geus katemong kalayan jelas. Malah ti jero lembur geus kadenge sora doma patemalan jeung embe. Ditema ku sora barudak anu keur arulin salusurakan. Tigana mah keur ucing-ucingan di pakarangan ieu. Telila antara Nasro Grukala tepi ka jalan caga. Terus luak liuk nempoan jalan anu bakal disorang. Breh nempo kebon awi di sisi lembur. Ras inget kana kajadian walasan taun katukang. Basa manehna ngamimitian ngagarong imah Bahwihara. Nyeh Rukala seuri leutik. Manehna geus apal deui kana pernahna imah Bahwihara. Hehehe, itu munti salah matu. Sebab ayana di sisi belah kulon. Bareto aing asup tidinya deket kebon awi. Hari basa kabur ke belah kaler norobos kebon tibu. Tapi kebon tibu na kemana ayana na betkis areuweuh geuni. Yah, paduli teuing kita. Naon urusanana jeung kebon tibu. Papandu teangan ku aing masih lihara. Koloyong Rukala leumpang ke belah kulon. Tapi ayeuna mah salah sebae meninga gandeuang bangun senang taya karingrang. Panon rarat reret nempuan ka ayaan di dinya bari nginget-nginget kajadian nu bareto ka alaman ku manehna. Nurutkeun ingetanana imah-imah nu aya di dinya asa angger bae. Teu aya parobahan. Ngan jalan nu robah ayeuna mah beuki beres jeung bersih. Ari tatangkalan di lembur beuki galede. Sawareh karasa meni hieum. Najan bareto teu kungsi liar beurang oge. Ari kana kaayaan dirinya mah geus apal. Rukala kacida bungahna lantaran geus tetela imah Bahwihara ge aya keneh. Harita teh manehna geus tepi ka pakaranganna. Huleng Rukala ngahuleng bari ngajanteng. Manehna ngarasa kaget lantaran imah Bahwihara teh narutu. Pakarangan barala ramat lancah meni kalotor. Bilik jeung tatapakan siga nu bulukan. Kenteng loba nu nyorosod golodog awut-awutan kawas eueuh anu miara. Atu kaget Rukala tepok ngomong sorangan. Be, silaka atu udagan aing buntu. Sigana si Bihara teh cicing di dieu. Da imahna jiga kosong. Namo dar atawa pindah manehna kitu. Aduh. Hese deui nengan teh yeuh kasahana nyakeun mun geus kieu. Mangkaning eueuh nu wawuh di dieu yeuh. Kabeh ge musuh hungkul. Tapi ah, na mah ke kudu bingung urang tanyakeun we kan boga warung. Bari sakalian jajan di dinya. Lewat Rukala init deui ningalkeun imah Bahwihara nu geus lila kosong. Rukala leumpang kalayan salse teu matak nyurigakeun. Beulah wetan kadenge sora barudak nu sura, Rukala rada curiga. Tapi teu nyarita terus we leumpang mapai jalan bari neangan warung. Maksud rek jajan bari nanyakeun laratanana Bahwihara. Ti kajauhan sok kadenge sora doma nu disada, sakapeung ditempas ku sora sapi sisi lembur. Rukala ngadengi kitu tebet terus ras kana pangalaman baheula. Dina mangsana babadog rarampog di pilemburan. Lamun liar peuting teh kudu mineng kadenge sora domba jeung sapi.
atawa para mitra sora anjing anu ngagogo. Ari sora jangkrik jeung gaang mah teu aneh. Da aya di mana-mana, tapi ari sasatoan di kampung mah matak waas. Matak ngahudangkeun deui sawangan nu geus kaliwa. Waas di kampung lah, baheula aing tukang ngasruk ka unggal lebur. Ngayap ka unggal desa, ngagarong ngarampog, maling jeung nipu. Dah, waas pisan. Ayeuna geus heubeul teu ka alaman yeuh. Lantaran aya di kota yeuh. Ngagarong di kota mah teu matak waas. Loba kapaur jeung kasieun. Mun salah saeutik matak cilaka. Duh, mun si Saroni geus kojor aing bisa balik deui ka guha di Gunung Periuk yeuh. Bari leumpang rukala ngagerentes dina hatena. Pangalaman nu geus kaliwat ari inget deui. Ngahudangkeun kahudangkeun ku sora sasatoan lemur nu aya di kana. Tilas rauk ka hiji parapatan di dinya jalan teh aya opat. Ngan anu dua mah jalan leutik, malah mah siga anyar kene. Meureun tas ngabangun. Tas ngabangun urang lemur moyan. Regeu rukala eureun di dinya terus luak liuk meangan warung, breh dihandapeun tangkal sawo. Aya warung nu bogana hiji nini-nini keur ngadaweung dina bangku siga ngalamun. Kawasna keur sepi pisan. Eueuh nu jajan lantaran wanci kitu mah jalma urang dinya lolobana mah ka sawah keneh atawa di kebon. Tuh geuning aya warung tuh, rukala leumpang deui ngajug-jug ka warung leutik. Kaayaan di dinya rada sepi, nu katempo teh ngana si nini tukang warung bae. Ari di jalan tinggal harita teh para mitra di jalan gede jeung di jalan para mitra loba anjing jeung hayam ting malah mah harita teh hayam loba nu maracokan bangsa kahakanan sigana teh macokan hileu. Serog hareupeun warung rukala manggut bari nyarita. Punten ini abdi bade ngiring reureuh. Mangga Ujang, sok atuh cali ka dinya. Nini tukang warung rada reuwasin. Sabab rukala teu wawuh jeung manehna nangtung. Terus asup ka jero warung ari rukala diuk dina bangku bari ngagebran dadana. Udang paleungeun. Harita geus karasa deui haridang. Enaon leutik nana nini? Abdi lapar yeuh. Di mana ang deh? Biasa garing di koro yeuh. Rukala nanya bari ngareret. Seureuteun mah Ujang nanging biasana mah sok aya uras. Di nini teh ari ayeuna mah nuju teu aya tukang damalna ka sawah. Aya naon we nini? Rukala nempoan dahari. Eta Ujang bangsa nu araramis kulub cau kulub suu. Aya goreng tah naon tah? Goreng naon tah geuring tajeung sajabana mangga we kantun milih Ujang. Naon nu dicapak-capik kapalai ku Ujang atuh? Mun sakitu dagangan nini mah. Dah cukup sagegini. Mungkin cai we heula. Hanaang yeuh. Biasa garing di koro. Rukala bari ngusap beuheungna. Si nini tengah jawab kalah gap kana gelas. Terus nyician cai enteh, song dibikin ka rukala. Geus kitu mah jepwe-jempe rukala nginum meninggalek-lek. Terus milihan daharin nu sakira cocok jeung kahayangna. Sakedapan mah jempewe si nini ngabandungan anu keur barang dahar bari kerung. Lantaran teu wawuh ka rukala katurug-turug dina mangsa nu sakitu sepina. Si nini ngagerentes dina hatena kawas nu ngarasa salempang jeung hariwang. Sah atuh ieu teh nya jeung urang mana meni rek jeung rek naon atuh aya di dieu. Asa kakara tepung jeung manusa jiga kieu mah. Ngan bae ari nempo kana papakeanna mah jiga urang kota manehna teh. Tuh saku bajuna meni markis loba duitna meureun sigana teh. Kituna teh si nini bari ngareretan karukala. Kawas nu hayang sidik pisan kana beungeutna. Rukala can waka cacarita ngadeluk we barang dahar kawas nu lapar pisan. Usi nini tukang warung ditutup wae sigana mah bisi rukala teu beres nitungna. Ngadahar lima ngaku tilu atawa ngadahar lima ngaku hiji nu kasebut darmaji teh. Aduh. Tapi teu kacida teuing sakapeun mah pura-pura neuteup kana jauh. Akhirna rukala eureun jajan regot minum heula geus kitu ku siwal ngaluarkeun rokok. Terus udud meninggal lepus bangun senang. Ini abdi teh samis jalmi teu puguh ye. Tapi jalma puguh pangna datang ka dieu aya nu keur diteangan puguh. Rukala ngamimitian nyarita. Omonganna matak reuwas pikeun si nini lantaran teu puguh mimitina. Tapi teu burung ditempas ku si nini.
Tungguhun syukur atuh Ujang, tapi nini teh panasaran, nah saha atuh Ujang teh? Nu ti mana teh? Bade ka mana? Tanapi mulih ti mana? Bade ka saha ka dieuna? Tanapi nuju milarian naon atuh Ujang teh? Mun ditaros nini, ieu deui. Ngaran abdi teh katelah mah Yoki asal ti Bandung. Nah aja datang ka dieu rek nempungan pun ua. Hanya akal areuweuh geuning. Kamara, napun ua teh nini? Ceuk Rukala bangun dari apisan. Najan ngabohong ka Wasnu nya bae. Eh, di kota jadi Ujang teh paingan atuh meuli geuning ari urang kota mah. Eta acuk meni herang mencrang saku buncir rokok seungit. Sapatu meni hideung. Dupi nu disebat ua ku Ujang teh saha? Da teu terang nini mah di dieu teh, teu aya nu jenengan ua. Si Nini coloho. Atuh panona neuteup ka Rukala nu keur udud bangun tumanina. Cukuna harisina nincak bangku sabeulah paramita. Ciga nu sila tutug teu sopan pisan manehna mah. Hehehe, bener Nini. Manusia kota kuring yang batak gayanya. Haripun uang ngarana Bahwihara. Jeung kuring geus 15 taun teu tepu, tayina hayang nepungan Bahwihara. Terdak kaget imahna geus ampir runtuh. Kosong eueuh nu ngeusian. Na kamarana ari Bahwihara Nini? Na geus maot atau kumaha? Barang ngadenge caritaan Rukala kitu. Si Nini meni ngarenyag sabab urang dinyage ampir paroho ka Bahwihara. Komo ari barudak ngoramah nu bareto lembut keneh moal nyarahungeun ka Bahwihara. Sabab ti sajungna ka kota Bahwihara taraya mulang. Harta banda nu ayeuna dipiara ku Pawadria sarta sawah jeung kebon pada miara ku sawatara jalma aturanana nengah. Tapi Bahwihara tara nyokot hasil tengahanana teu ingnaon nu jadi sababna. Atuh parena meni geus numpuk dina leuwit Pawadria da ngaha jadi simpen di dinya bisi katanyaan ku nubogana. Ai. Nah, kala colohok Nini, ka mana Bahwihara teh? Rukala nanya deui. Lantaran si Nini kalah colohok semu kaget. Atuh meni ngagurubu greuwaseun si Nini pok ngajawab bari neuteu. Da geus maot istrina mah Ujang, malah mah geus lira pisan, teuing sabara taun da Nini mah poho deui. Maklum geus kolot atuh Ujang. Jeung ditarang nginget-nginget nu kitu, Nini teh mikiran hirup sorangan ge asa ripuh. Malah ada dagangan ge bakat ku kapaksa we, da mun teu kajurung ku butuh mah hoream Nini teh. Weluh. Kagunaon maot Nini? Ari Bahwiharana kumaha? Nagis maot deui atawa kumaha? Rukala ngajenghok reuwas. Uratnya teh maotna alatan dipateni ku Janggana. Nitina mah tina urusan hutang cenah. Harita Nini ge jag-jag keneh. Teu kawas ayeuna malah mah basa di tengah peuting loba jalma ge. Nini milu ngariung horeng teh buratingah teh. Nu margasana nepi ka maot aya nu margasa. Gana. Gana mana Nini? Naon sababna maehan buratingah? Ceuk Rukala bari kerung. Harita teh paramitra. Manehna ngadak-ngadak inget ka nusa kambangan lantaran di ditu aya nu ngaran Gana nu disebut musuh ku maneh. Kulantaran harita paramitra Rukala nanyakeun urusan Gana, atuh si Nini tukang warung ngajawab. Nya urang dieu jang Gana teh malah jelema bageur tadina mah. Tapi teuing naon sababna Janggana bet jadi barangasan sarta wani ngalanyawa batur. Nini mah teu pati apal kana sabab musababna teh. Nyahona ukur saeutik. Teu wani ngajelaskeun bisi salah tah kitu nu kanyahoan ku Nini mah. Ari Ujang rek naon atuh ka Bahwihara teh? Ceuk si Nini siga nu can ngarti keneh. Atuh meni ngarahuh Rukala teh. Geh Nini, apaan Bahwihara teh ua kuring? Tangtu we hayang tepung jeung kolot. Kuring teh, lainnya kumaha tah? Ari Bahwihara nagis maot atau acan Nini? Cik atuh bejaan buru-buru, kenwae geus maot oge. Hayang nyaho atuh pajaratanana? Acan-can maot bareto mah tapi duka teuing da geus lila. Teu aya balik ka lembur. Nganu teteh lama Bahwihara teh kungsi ka kota. Malah teu kungsi lila ti saprak bojona maot. Pinah sakalian jeung harta panana. Manehna bumen-bumen di kota cenah. Malah nyieun gedong sagala rupa tah kitu ceuk beja mah. Di mana diri tuna Nini? Kota mana lu dicicingan ku Bahwihara teh? Na Bandung na naon cing bejaan sakalian? Rukala retagiwur hatena paramitra. Lantaran nu diudag-udag kadinya si horeng jalmana eueuh. Ari ceuk beja mah di Bandung cenah. Pernahna di sisi jalan gede, tapi lain di kota na pisan. Mun teu salah mah di sisi kota. Mun teu jauh jeung pasawahan. Tak itu ceuk beja ti Ujang, ceuk beja mah cenah Ujang. Jawab si Nini tegas. Di Bandung? Wah,
Begitu mah gampang atuh lantaran kuring ge urang Bandung. Tapi kuring yang yakin pisan aku mah ye imahna nini, gedong atawa lain, yang hareup ka mana gedongna? Imahna gedong yang hareup ka jalan gede. Di sisi belah katuhu aya pasawahan, di kencana pabrik. Tukangna teh naon da kitu cek beja mah. Malah candila aya beja teh da kas aya nu ti kota cenah kitu. Cik sinini bari papeta rukala unggut-unggutan bakat kuduna. Wah, namun ini tangtu ku kuring bakal diteangan. Lantaran katidak pentingnya kuring teh hayang tepung jeung babihara. Sono, aya hijihan urang ibadah mikeun. Mun kitu mah permios atuh nini. Jung rukala nangtung manehna ngaleos ningalkeun tukang warung. Puguh sinini meni reuwaseun geuwat mudag bari ngagorobok mata kuatir. Da puguh nini-nini sorana ge teu bisa leuntari. Ujang, Ujang bayar heula eta nu didahar ku Ujang. Ini minta duit, ulah kitu nya bising cilaka. Eh, nah poho teuing. Lain diajar ini, poho kuring yeuh. Heug urang bayar. Rukala nu geus rada anggang balik deui. Terus modok saku baju ku siwal ngaluarkeun duit salamar. Teu diitung heula urut barang dahar asal dibayar ku duit ngan tetela. Duitna gede malah sinini molotot bakat kasima. Nah gede-gede teuing Ujang duitna, nah eueuh anakna. Jalu unggul duitna, eueuh anakan. Kop ambilan ini, KBW. Kudu dipulangan, hitung-hitung hadiah ke nini. Nugus mere beja ke kuring, permios nini kolot. Nyarita kitu teh, rukala terus ngaleos ini. Tengah reret dikasih nini, nukir ngeleper bari molohok ke rukala. Sanggis rukala jauh terus nutup kana duit anungan salamar. Tapi gede na lamaran anak, sarta panona ngajajar. Panona ngajajar lo. Maksudnya mah, panon duit, nol maksudnya barometer, ngajajar loba. Nasa naon ari duit kieu nya asa kakara ngabogaan duit gede. Duh, palang siang moal payu nu gede mah da batur geser yeuh neungeun ku duit gede mah. Tapi ditukeurkeun ka Pak RK, da sok loba duitna Pak RK mah jeung bageur deui ka kami teh. Mini tukang warung ngomong sorangan sup ka jero warung. Terus diuk siga nu malaweun ari duitna masih keneh dicecekel, siga nu bingung mah. Kacaturkeun rukala harita geus ningalkeun lemur moyan. Manehna boga duit rek balik deui ka Bandung hayang ngabuktikeun caritaan si Nini teh. Ari panon poe geus mengok kulon kira-kira wanci asar harita. Jalan geus loba nu iuh kahalangan ku tatangkalan. Jalma-jalma geus loba nu baralik ti pagaweanana. Budak angon meni ngalit jeung domana nu loba. Rukala minengna randeg eureun heula lamun kaparengan paamprok jeung alitan domba. Budak nu ngangon sok loba nu molohok ka rukala, kawas nu hayang sidik kana rupana. Ari rukala mah teu malire terus we leumpang semurusu. Waduh. Paling gancang ge aing bakal datang ka Bandung wanci Isa. Lantaran wayah kieu di dieu keneh. Tadi ge lila di jalan aing ge. Tapi untung sagigeh lah. Saya keterangan nu yakin ngeunaan si Wihara. Muga-muga we buburu-buru kapanggih lah. Aing mah daing mah najan nepi ka kiamat ge moal poho kana bubungetan si Bihara. Aing apal pisan kana tanda-tandana. Pikeun jalma duit pika cecen ku aing mah. Moal poho najan geus lilage. Awas ya Bihara podaran sia ku aing. Bari lumampah kitu rukala teu waleh ngancam ka Bah Wihara. Kawas nu eueuh seubeuhna. Sigana mucan laksana terus dicaritakeun ka keuheul jeung ka cecen teh. Beurang peuting tara poho. Jalan mimiti mudun rukala lumpang setengah lumpat. Inu mudun mah tulisa salse kalah nabahan cangkul kana tuur. Atu meninurug tug lempang na jiga nulumpat bae. Manuk-manuk recet di sisi jalan. Ting arat celog dinadahan kai. Sawareh ting keleper tine tangkal harenong. Sawareh di arintip dinarang-rang kai nugari. Bari disarada sembungah pisan ngajajapkin rukala ngulang kaban. Tapi jika geus kitu kuduna tilebak engkeur leumpang bangun salse, malah bari ngagandong leungeun leumpang. Nalengkahna kawas nu diatur eta jalma geus kacida kolotna, malah buukna ge geus bodas ngan katutup sawareh ku totopong. Janggot jeung kumis oge geus bodas tapi ari tagogna mah cangker keneh. Leumpang teu kudu make iteu, koreng eta teh aki saruni. Nu poe eta rek nepungan ka Pawadria nu aya di lembur moyan. Geus budit yeuh diganya geus daratang Pawadria teh. Sabab ari beurang mah sok ka Sarawa. Tara aya di imahna kabeneran halodo.
Sigana mah moal hujan poe ieu teh. Aki Saruni ngagerentes harita teh dina hatena. Tapi tetap leumpang maju ka tonggo. Sakapeung ngareret ka beulah wetan. Nempuan pasawahan nu mayakpak matak waas. Palebah dinya sawahna bah wihara nu dipolah ku pawadria jeung batur. Sedengkeun Rukala harita beuki deukeut bae ka Aki Saruni tapi can bisa awas ka lembah. Lantaran loba rungkun saliara nu ngahalangan jalan. Katurug-turug jalan pungkal pengkol atau tejongjon nutup kalabak. Ngan tekung silila, serog kahanapun tangkal muncang didinya rada lenglang. Regeru kala erin hila limpang nak terus melong kalabak. Nutup jalan nu pungkal pengkol siga orai nu keremuntas. Barang red kahiji jalma, Rukala ngarenyag bungah pacampur jeng kaget. Sabab mua poho kana dedegan guruna, terawak Rukala ngageter. Utik namu terneangan ata jeng mikiran pilampahi. Na mening tarajang wai atawa ulah lantaran loba keneh rencana. Hucan kapigawe Rukala rada bingung. Masalah ta. Si Saruni aki-aki pewot nubahila newak aing. Seterusnya aing dibui. Rang ajar gara-gara si Saruni aing jadi sangsara. Bu kumaha mun geus kieu aing. Mun aing ribut di dieu tangtu rencana modaran si Wihara bakal gagal. Lantaran pasti si Saruni bakal nepungan ka si Wihara. Moal rubuh ku sagepraakan aki-aki eta mah atuh. Kumaha ieu? Hari diantep lembar sebab ieu kesempatan hade pikeun aing. Aing aya di perjalanan nu jauh ka ditu jauh ka dieu, tangtu bakal jongjon tarung. Tapi lamun aing anu eleh pasti matak bahaya. Bu, bingung dewe ieu kudu kumaha ieu? Nawarah ayeuna atawa ulah? Tapi yang tibetan matak ngagagalkan rencana aing leuwih hade si Saruni antep heula. Aina geus yakin si Saruni hirup kene. Pasti isuk pageto bakal dijora ka imahna ku aing. Karasa kalian bisa jeung sileun nyai. Ngarah kuat kuduaan mah. Heuh, kitu we lah. Baiklah, liupas sakali mah. Katayap harita para mitra Rukala kasisi jalan. Maksudna teh terus ngarayap ka nubala. Rek nyumput maksudna mah mun Aki Saruni geus ngaliwat kakara rek neruskeun perjalanan. Sora manuk dina tangkal muncang anu recet. Ari Rukala harita teh para mitra geus nyempo dina bumi. Nyumputkeun diri sangkan teu katempo ku Aki Saruni. Bakal ngaliwat ka palebah dinya, Rukala nahan napas ngarah teu kadengeun kunu ngaliwat. Sabab Aki Saruni lain hanap-hanap elmuna. Tangtu bakal nyaho kana sora napas jelema nu aya dina panyumputan. Oh, sedekat aki-aki peot teh. Yakin si Saruni. Nah, beti gerak kojor aki-aki teh. Ngadaguan di podaran ku aing atau kumaha? Aduh, mun teu kagok di alas sakalian ayeuna. Rukala ngagerentes dina hatena. Panonna molohok kalebah nutup Aki Saruni. Mukeur leumpang salsenaker. Panon nutup jalan nurek ditinca, napas jiga nu diatur, ngalengkahna teu gagabah, sagala rupana pinuh ku perhitungan anu asa. Kala Aki Saruni beuki deukeut ka Rukala. Malah dedegan jeung beungeut Aki Saruni beuki jelas wae katempona ku Rukala. Dina dangeut harita Rukala meninga heab hatena, panas nempo Aki Saruni teh. Ingat deui kana kajadian nu baheula basa manehna ditewa. Jajan tungna ratung kawas nu tutunggulan getihna ngagolak bakat ku am. Kaputusan nu tadi dicokot ku manehna ayeuna geus mimiti buyar deui. Lebur kaduru ku nafsu amarah lantaran ceceup jeung ijin ka Aki Saruni. Akhirna Rukala geus teu bisa ngawasa kana dirina. Wah. Nabet borangan teuing hirup teh aing teh. Baheula gagas wae da ayeuna si Saruni geus aki-aki. Tangtu we tanagana geus kurang sarta matana geus bolor. Dah. Mending warah aina tuman. Tak naon rontok di tukang. Beres modar si Saruni. Cek Rukala dina hatena. Kituna bari taki-taki kaputusan dirina teu puguh dungukna. Pikiran bulak balik teu puguh Rukala geus teu boga pamadegan kuat. Babari kapangaruhan jeung babari robah ada. Sedengkeun Aki Saruni beuki deukeut harita teh. Malah mah kadenge batuk sakali. Terus musap beungeut siga nu capek. Reg ngarandeg hanapeun tangkal muncang. Kabeneran nukangan kana panyumputan Rukala. Panon molohok kanu jauh ngitu pasawahan jeung kebon sampeu. Barang keur ngeunah nyawang pamanangan korosak jeung Rukala luncat. Ngarajang ka Aki Saruni. Peureup nu geus bulit teh ngancam punuk Aki Saruni.
puguh aki saruni meningat jenghok, kilak sirah nadi giwarkeun. Dibarengan kumali katukang hiuk tros. Perut Rukala nyabat angin. Aki saruni geus nyanghareup ka Rukala, puguh we ngarenyag. Aki saruni hampir teu percaya kana tetempuanana. Rukaya, kunaon si Aceh? Nabet aya di dieu si Aceh. Cek Aki Saruni bari mundur dua lengkah. Tapi jawabanana peureup Rukalanya merdada atu cenang Aki Saruni loncat ka jijir. Serangan Rukala gagal deui. Tapi ceuk teu cukup ku kitu Rukala ayeuna. Syukur Rukala nu kenca geus ngajelepung ngancam gado. Sewot plak ditepak ku Aki Saruni. Leong awak Rukala jiga rek hubu, tapi seret Rukala nahan awakna. Serog masang kuda-kuda panon bolotot ka Aki Saruni. Untuk kekerotan amak tubuh itu merapna ke Aki Saruni mata kehe. Ay, ay, bangka warah si Rukala. Gelo atau enan si Ate. Sembrut Aki Saruni narajang perut mujigat ulang bungkul tenyuru. Karena irung Rukala tapi Rukala tinggal robah kuda-kuda. Gilak surah nengah giwar. Dibarengan ku ngarawe lengan Aki Saruni. Lengan Aki Saruni katewa. Terus dicentok bisa kali itu. Tapi mata kaget Aki Saruni tinolonyong. Kalah kaluncat bari nubruk. Cena, Rukala nahan napas lantaran dadana kabunang. Serangan Aki Saruni datang gancang lir kilat. Siku katuhun bunyel dada Rukala. Cileng Rukala munur. Maksud narek ngawahan tapi Aki Saruni ngarontok deui. Atu cileng Rukala luncat kajijir dibarengan ku ngepangkeun leungeun katuhu. Ngancam puhu ceuli Aki Saruni. Tapi siu. Ditahan ku pigelang leungeun Rukala nyengir nahan kanyeri lantaran pigelang Aki Saruni teuas pisan. Edan si Saruni Rukala loncat di ngajauhan. Aki Saruni geus bijil napsuna sabab yakin pisan nu aya hareupeuna teh muridna nu murtad. Aki Saruni meni beureum panona bakat ku am. Rukala awas ya bebenit pulung dibajeg sia cokorna ku aing deuleu. Hayo ka tukang geungkoko jarek ditalikung sia ku aing. Cek Aki Saruni bari bolot. Tapi Rukala tengah jawab seret nyabut peso balati jeleng luncat bari newekeun balati kana hulu angin. Nempok itu Aki Saruni ngaranyu tapi teu ngejar. Serong suku maju salengkah panarajang Rukala ditadah ku dua leungeun. Kap leungeunna ditewak ku leungeun kenca. Terus ditarik ka gigir ari leungeun katuhu ngagedig perah peso. Nu dicekal ku Rukala atuh ceung peso teh ngacleng. Siupak peputeuyan Rukala di bab. Setanis ya. Gerubuk Rukala ngamuk atu lesot linginate. Aki Saruni kawalahan jeung luncat di katukang. Kalayan tiloba carita serepet Aki Saruni nyabut bedong. Meninga gurila bakat kuseket terus dipasangkeun hareupeun dadana. Puguh we Rukala meninga lenyap lantaran maneh nama tubuh gadei pakarang. Peso ngungan hiji-hijina teh geus ngacleng. Oh, cilaka. Si Saruni geus ngalugas pakarang. Manggaring aing geus lemur, bahaya mun kieu. Aing kudu hati-hati, si Saruni tetela kesit kene. Waduh, malah leuwih tiba heula cenah ieu. Rukala ngagerentes dina hatena, ngupat ka Aki Saruni nu geus taki-taki. Rukala, jeung cibatan beung siap pegat, leuwih hade pasrah sia deuleu. Hayo ka tukangkeun kokonya. Kuaing rek ditalikung, rek dipasrahkeun di kana wajib. Mun teu nurut sia kudu modar ku ieu bedog deuleu. Aki Saruni jiga nu bener-bener nafsu. Katara panona burahai beureum asa dihina ku muridna. Tong somong sia kieu kipewot, modar sia. Jawab Rukala bari luncat rek narajang. Tapi para mitra sadaya. Harita kene. Aki Saruni muterkeun bedogna kaliwatna tarikna liwat saking. Muka tempo lain bedog tapi sinar bodas anu ngagulung ngahalangan awak Aki Saruni. Ari nempok itu mah meni muringi Rukala teu sanggup nembus benteng nu sakitu kuatna. Mun maksa maju Rukala bakal cilaka, pangabisa Aki Saruni lain murangan. Beuki kolot memang beuki namahan. Wah, edan lain lawaneun. Jeleng Rukala mundur manehna kacida bingungna. Lompat sieun di baledog ku bedog ari rek narajang teu wani. Lantaran geus jelas Aki Saruni lain lawaneun. Kaayaan jauh pisan jeung bareto, malah mah gero Aki Saruni ngancam. Rukala kurang ajar sia. Namun si ayang kini panjang umur gerak pasrah ka aing dulu. Tangtu nyawa sia selamat.
Tapi ngan lawan umur sia tepi ka buaya. Hati-hati sia gajul. Silaka aing bae kuat. Si Saruni geus budak marahna. Rukalangan ukur nyarita dina hatena kituna bari umur-umuran ngajauhan. Ngajauhan aki Saruni. Lantaran bedog jiga maju kana beungeut, kawas anu rek nyamar beuheung. Punu-punu Rukala tingpuriding para mitra. Manehna ngarasa soak tetela perhitungan salah pisan. Aki Saruni nu disangka bakal leuwih keuyeup buktina kalah kaleuwih kesit tibatan baheula. Kunaon sia kalah unur-unuran sia bedul? Hayo maju sia kunyuk. Dicacak sia ku aing hulu sia teh. Rasakeun sia Rukala, heran sia. Aki Saruni beuki nafsu. Sabrut narajang ka Rukala. Tapi bertak Rukala lompat sakilat geus jauh. Memang Aki Saruni mudag oge manehna teh geus jauh pisan, lompat meni teu silikna notog-notogkeun maneh. Itu si Bangkawara. Aya manusia gelo-gelo teuing cenah. Lajeng ngabunguhan ka aing arehna kabur ti buburanya. Si badul sia. Aki Saruni ukur bisa kukulutus bari malong kana geus kabur. Nu katempo nganjujukutan urut kaliwatan ku Rukala. Lila-lila ma Aki Saruni leler amarahna. Dari ngudag mah teu kuat, Rukala moa bisa ka udag. Atusuk bedogna diasupkeun deui kana sarangkan. Waduh, hanya akal we teu beunyang. Mun karingkus mah lumayan meureun bakal ngurangan deui nu gejul teh. Tapi naha bet geus mulampreng deui ka dieu ieu teh mangkeluk. Nya geus bebas kitu dina hukumanana. Atawa memang kabur teh si badul. Matak jengkel ngurusi Rukala. Keun sia dilaporkeun ku aing kana wajib teh. Aki Saruni teboga niat rek mudag Rukala. Lantaran teu untupan, lain teu hayang eta oge ngan tanaga moal cukup rikeur mudag mah. Akhirna leos init deui ngajungjung ka lembur moyang. Rek nepungan pawadria ngan ayeuna mah leumpangna semurusuh. Lantaran hayang buru-buru tepi kanu dituju. Hayang geura tepung jeung pawadria. Angin gunung ngahiliwir manuk-manuk recet disarada ngajajapkeun Aki Saruni. Lumampah kaayaan di perjalanan tegis rada iu. Kahalangan kutatangkalan nurajeg di sisi jalan. Aki Saruni jongjon lempang nyorang jalan satapak anunanya. Bari lempang te Aki Saruni tuleh mikiran Rukala. Nubia ges tepung jeng manehna. Mung hanya kal waktosna kabujeng se. Para mitra sadaya dui kadiheula carios nyamung judulna balik di Nusakambangan. Yang balik di Nusakambangan te para mitra. Si Rukala ngalalakon ayeuna masih panjang ieu dongeng para wargi sadaya. Wah, panjang keneh ieu dongeng teh. Rupina dugi ka dieu heula bagian ka 64. Mudah-mudahan urang enjing teping tepang deui para mitra, teping tepang. Tepang deui dina bagian ka 65. Carios nyambung judulna balik ti Nusakambangan. Mang Jaya sapara kancang haturkeun nuhun oge kilik sanga haturkeun nuhun. Sapunyere pegat simpai paturai patepang deui wilujeng kantun bae ka sadayana.